Assalamualaikum. Sebelum menyimak konten ini, mari kita dukung kanal dakwah ini agar berkembang dengan cara subscribe dan nyalakan loncengnya. Jazakumullah khairan katsiro. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, urang ngalajenkeun tafsir ayatul ahkam, tafsir ngeunaan ayat-ayat hukum anu judulna Rawaiul Bayan karya Muhammad Ali As-Sabuni. Ayat anu baris dibahas ayeuna nyaeta ayat kahiji tina surah ka-8 surah Al-Anfal. Al-Anfal itu surah ke-8. Al-Anfal itu diartikan sebagai harta rampasan perang. Nah, lebih terkenal oge ayat sebatna gonimah. Jadi harta rampasan perang itu al-anfal, gonimah, ada lagi nanti satu lagi al-fai. Lamun asobah mah sanes rampasan perang. Biasanya rampasan pengajian. Jadi bahasa sesa konsumsi asobah. Kami asobah mah eta sararosna sanes sesa. Hartosna asobah mah nu langkung kuat. Jadi pameget pameget teh bapak, anak laki atau saudara laki-laki atau emang atau uwa lalaki teh golongan anu kuat. Nah maka disebat kuat sabab bisa ngahalangan nu sejen. Nah ku kuat-kuatna lamun aya sesa kabehanana bisa kumanehanana. Mun aya sesa, mun eueuh nya aya kan sesa namina ge. Jadi bahasa ku urang sadayana mun aya sesa teh asobah. Berarti eta jami teh nu pangkuatna, kuat naon? Kuat milikna. Aya keneh sesa. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, sedangkan al-anfal itu jamak dari an-naflu. Jadi anfal itu jamak dari lafaz an-naflu. Ini di dalam kitab tersebut wa aslun nafli, dan asal pokok an-naflu itu disukuni dengan sukun. Nada membaca an-nafal az-ziyadatu tambihan. Jadi ziyadah namanya teh tambihan. Jadi an-nafal itu tambihan. Wa minhu sholatun nafilah, diantaranya sholat nafilah atau disebat sebagai sholat sunat, sholat tatawu, nama lainnya itu sholatun nafilah. Jadi sholat tambihan. Tambihan tinu naon? Tinu wajib. Ini wajib mah atos aya. Terus saya urang deui ngalaksanakeun sholat eta tambihan. Seperti dina ayat surat Al-Isra wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Nafilah teh hartosna tambihan. Ai nambihan tiasa seueur atawa tiasa sakedik. Sakedik tiasa seueur. Lamun lain tambihan anu pokok dibatasi. Jadi nafilah mah itu lebih terbuka, lebih banyak peluangna. Nah, sedangkan yang wajib itu disebutnya dengan al-wajibu al-fardu. Tidak mungkin ada tambahan kalau yang pokoknya saja belum punya. Ya. Ibu bade nambihan deui, naon da tacan gaduh putra, bisa nambihan ti mana? Kan tacan aya. Gitu. Nah, bapak bade nambihan deui, nambihan naon itu? Nambihan incu. Tas gaduh tacan, tah sanes nambihan kitu mah munggaran. Nambihan mah kedatos aya. Sebab teh sebagai nafilah.
ziyadah. Wahuna dan diantaranya salah satu al-fadin ada 3 lapad yang digunakan untuk harta rampasan perang. 1 an-naflu, al-anfal jamakna. Nu kadua al-ghanimatu, ghanimah. Sapertosna surat al-fathu, wa'adakumullahu maghanima katsiratan. Dan Allah menjanjikan bagi kalian ghanimah, ghanimah. Yang ketiga al-fai'u, fai'nya. Nah, fan-naflu maka nafal itu az-ziyadatu, tambahan, kama bayyana setelah kami jelaskan sebelumnya. Wa tadkhulu fil ghanimati aidon, dan anfal itu masuk pada pengertian ghanimah juga, harta rampasan perang. Di annaha ziyadatun, karena itu adalah tambahan. Ukhilat lihadhihi ummati khosotan, yang dihalalkan untuk umat Nabi Muhammad saja secara khusus. Jadi kapungkur mah umat-umat terdahulu anu osok perang mun aya harta lawan, harta musuh atau eleh, nah itu diambil, tetapi tidak boleh dimakan, tidak boleh dimiliki oleh orang-orang yang berperang. Sapertos zaman Nabi Musa, lamun atas perang teh si harta rampasan perang ti musuh teh dikumpulkeun di tengah padang, kumpulkeun tah ke lamun atas ngumpul sadayana ti langit bakal aya petir jebret kaduruk tos we ical dugikeun ka hangus. Tah eta teh disebutna harta rampasan perang teu halal kanggo Nabi Musa, kanggo umatna. Bahkan kantos kejadian aya anu nyumputkeun hiji teh petir teh teu aya wae. Baboa cing Nabi Musa teh kesa. Ade aya anu nyumputkeun tah. Bisi anu nyumputkeun ieu teu ditarima ku Allah. Ternyata abi cenah ieu resep cenah. Simpan we di dinya. Bentar ke petir hangus. Lawasnya lamun kitu mah katawis jelas gitu. Urang mun beramal teh tas katawis jelas ditarima jeung henteu teh. Sok lamun kurban bencit bagikeun yakin ditarima teu? Teu nya. Da teu aya pembuktianana ditarima sareng henteu. Saum kamari sasih Ramadan ditampi teu? Teu apa? Nya teu apa? Nyatong petir teh ingat tuh. Nah, Kabil dan Habil pun sama seperti itu. Nalika suruh berkurban, tah si nu hiji mah gibas, anu hiji mah sayur-sayuran gandum cenanya yang mengatakan. Ternyata anu disambar petir anu gibas, berarti ieu ditarima. Gandum nama teu ditarima. Lamun kitunya laos reug-reug kitu. Tah urang mah justru hariwangna teh sieun teu ditarima. Teu ditarima. Itu amalan teh ditarima atau henteu tah. Dak sananya sapertos saum saur Imam An-Nawawi mah itu yang diterima itu yang akan membahagiakan itu tidak akan dirasakan kebahagiaannya kecuali satu oleh orang yang tidak saum tegering teu head da pameget kitunya teu sapar tapi teu saum moal bahagia nalika adan buka teh mun dikersakeun ngilu bukber oge dan hate leutik nama teu tiasa ngabohong. Nu kadua anu teu tiasa atawa teu kenging saum sami moal babungah. Ibu we peutnya lamun nuju head terus we adan maghrib bunga teu? Bunga teu? Henteu nya, henteu. Sanajan ibu teh mangmasakeun kanggo anu teu bunga. Nu katilu saum mah saum, tapi hapos. Jadi eusi saumna teh teu ayaan. Nya, saum ngabohong, saum beak lalajo TV, saum beak kuy main catur. Nah. Nya, chatting, ku main game. Tah nalika engke
buka teh nya bunga nah da bisa barang tuang deui tapi lamun diemot-emot ditarima teh nya saung urang nu siga tadi tuh deuikeun ka di akhir ketika Idul Fitri para sahabat penuh kesadaran sieun saungna teh teu ditarima tak silih doakeun taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nampi ibadah urang sadaya. Cing, lamun anu tara puasa terus ka ibu teh bu taqabbalallahu minna wa minkum, rek dijawab mah? Hah? Entong teh kenapa sih eta mah tara puasa ngadoakeun naon? Komo aya caleg nu geus pugu eta teh orang non muslim tapi dalam rangka kami mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum. Sama. Jadi dikesakeun manehna puasa we da moal ditarima. Nah, matak tong dijawab, entar we. Tong dijawab. Nya jawab we tong kali-kali deui. Air rumah samanya tong sami-sami ke masa boga dosa teh kasih eta ayeuna teh mah sakali-kali deui. Nah, rahimakumullah, jadi tanggung jawab doa juga orang yang mendoakan, orang yang didoakan terhadap isi doa. Sakirana henteu boga wadah keur ngawadahan doa adi doakeun sagala. Budak minta mangdoakeun hoyong lulus ujian, pagawean sare jeung ulin. Mah doakeun abinya cing lulus ujian. Naon doakeun ti mana cing sare wae. Nah, itu beda. Nah, kemudian disebut itu wa timar ini khoso ka zaman Nabi Muhammad SAW sebagaimana dalam hadis wa uhilat liyal gonaim 5 perkara yang diususkan bagi Nabi diantaranya dihalalkan gonimah harta rampasan perang. Zaman Nabi mah boleh dipergunakan tidak harus dibakar oleh petir seperti zaman Nabi Musa. Nah, itu menjadi tambahan sabab anu pokokna geus aya. Naon tah pokona teh pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun urang sadayana perang jihad di jalan Allah teh niat nu pokona kudu eta. Lamun geus kacumponan eta kakara aya gonimah ta eta teh jadi tambahan kabunga pahala menang gonimah oge menang. Tapi ulah dibalikeun jihad fisabilillahna teu diniatan justru ngadon hoyong menang gonimah. Nya siga urang ngaos we aing ngaos teh urang hoyong kenging pahala, hoyong kenging ilmu ngan lamun bisa natos ngaos aya bala-bala jeung gehu tah eta teh gonimah. Aziyadah anaplu. Engke bedana kumaha Ustaz cenanya nu tujuanna teh ngaji terus nalika aya konsumsi bunga engke lamun hiji waktu eueuh konsumsi tah mah kukulutus itu tungguan sanggusan teh eueuh wae balik ke tah atawa pas di bejaan wae nama da saum moal aya konsumsi teu ngaji deui tah nu kitu mah geus ngajadikeun anu asalna tambahan jadi tujuan pokok ngabatalkeun karena tujuan pokokna. Nah, ikhwati rahimakumullah itu disebut kenapa az-ziyadah. Wa ghanimatu dan ghanimah itu ma ukhida min amwalil kufari, apa yang diambil dari harta-harta orang kafir bikitalin, apakah berperang dulu? Dengan perang dulunya wa ammal fai'u adapun fai itu bahwa ma ukhida bi ghairi kitalin, yang diambil tapi tidak terjadi peperangan terlebih dahulu. Jadi, namun ghanimah mah Bu, geus paruh-paruh musuh berperang terus bikeun ka eleh musuh teh mundur ngaku kalah, harta rampasanna perang diambil, tadi disebutna ghanimah sebab perang heula. Tapi hiji waktu mah geus erek perang geus paruh-paruh ciga nu nya patang-tang pateng-teng nangtang wae pas datang orang-orang mukmin ngadeg-deg. Geuningan siun, ningan loba. Mending mundur we ngelehan. Tah terus harta rampasan perangna dibikeun. Tah eta mah disebutna teh al-fai'u.
Jadi teu perang heula tapi menang harta rampasan perang. Mending mana? Mending pai. Teu capek tapi menang. Tapi insya Allah pahala jihad nanti tetap aya walaupun tidak terjadi peperangan. Ini sebagaimana dalam surah Al-Hasyr ayat 6, "Wama afa Allahu," dan apa yang menjadi harta ghanimah perang itu ala rasulihi, untuk rasulnya, minhum di antara mereka. Pama aujabtum alaihi, dan apa kamu tidak mengangkat min khailin wala rikabin, kuda atau penunggangnya untuk itu. Jadi imah teu angkat-angkat acan, teu naik kuda-kuda acan, tapi aya harta rampasan perang, tate afa Allah disebutna al-fai'u. Nah, ikhwati rahimakumullah, ayatna ayat kahiji, bismillahirrahmanirrahim, yas'alunaka anil anfal. Mereka akan bertanya kepadamu Muhammad tentang al-anfal, harta rampasan perang teh milik saha? Itu yang geus perang terus aya harta ieu teh kasahakeun kamanakeun. Nah, eta nya sugan we atuh aya ke abi tah kitu. Nah, maka dijawablah palirahi wa rasul, itu milik Allah dan rasulnya. Fattaqullaha wa aslihu data bainikum wa atiqullaha wa rasulahu la'allakum tuflihun. Maka hendaklah dibereskan masalah di antara kalian itu dengan bertakwa kepada Allah supaya kalian menjadi orang-orang yang beruntung. Jadi ku ayat eta kenging teu orang muslim lamun tos perang aya harta rampasan perang kenging bagian tidinya? Bagian kenging teu? Henteu. Palillahi wa rasul. Ngan ukur kanggo Allah jeung rasul. Berarti tidak ada bagian untuk orang-orang yang beriman. Nah, sedangkan di asbabun nuzulnya, ini asbabun nuzulnya memang agak mundur ke belakang, Bu. Ketika orang-orang beriman itu hijrah dari Mekah, kan eta teh henteu siga urang, lamun pindah imah teh sagala dibawa. Ya, nu napol oge dikakatan deui. Mun pindah imahnya tah henteu. Hijrah zaman baheula mah bener-bener ngan ukur mawa baju nu napal dina awak teh. Sabab ditahan ku orang-orang Quraisy yang berkuasa. Sok lamun rek hijrah nuturkeun ku Muhammad, tinggalkeun harta banda anjeun, usaha anjeun, kebon anjeun di dieu jadi milik kami. Nepikeun ka daek Bu, mangga. Allah jeung Rasulna langkung berharga tibatan sadaya harta ditinggalkeun. Baheula mah hijrah teh nepi ka kitu. Nah, gede keneh semangat perjuangan yang sajabatna. Tah teras we ka Madinah. Da ka Madinah da realitanya tidak bisa dihindari. Sarua di ditu ge sanajan dibantu ku kaum Ansor tapi kan terbatas. Nu bisa usaha siga Abdurrahman bin Auf mah cepat itu memperbaiki kondisi ekonomina, tapi anu teu bisa mah nya sarua we kitu. Luntang lantung, kekurangan, mengharapkan belas kasihan dan uluran tangan dari kaum Ansor. Nepikeun ka emut harta abi dipagarsi. Aduh cenanya harta abi gitu kebon. Tah dina naik ka kitu. Terus we ka kuping ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya we iring-iringan kapilah orang-orang Quraisy nu dagang kasam kasejabana ngalangkungan ka jalur Madinah. Rasul cenah eta teh harta anu baheula dicokot ku orang-orang Quraisy. Nah cek Rasul teh nya geus kitu mah cenanya orang rampas we da eta mah harta milik urang. Tah ieu teh jadi dalil Bu, lamun harta urang dicokot teu bebeja maok basana mah. Ku babaturan misalna teh nya atawa ku dulur. Terus nalika urang sadayana ka bumina apal eta teh harta urang, barang urang cirina geus jelas, teu kudu ngomong deui cokot teh. Hah? Akan punya urang. Urang. Teh, mantap kudu yakin heula ini teh punya kita.
Karena dia yang mencuri mah, kita mah bukan mencuri apa? Mengambil hak milik kita. Iya, termasuk itu sebenarnya mah. Kalau benar itu ya, bahkan kalau sampai tidak melihat kepada hukum yang berlaku di negara kitanya, istilahnya mah motor orang dipauk sana teh anu harganya 7 jutaan. Terus anu maok nate bener eta kapangi katingali aya bukti. Terus aya deui motor manehanana nu 20 jutaan, cokot we nu 20 juta. Terus we jual, balikeun we 13 juta yang sulana. Iya, dahak orang 7 juta. Kalau tidak memperhatikan hukum yang berlaku di negara kita. Kenapa? Karena itu hak kita. Nah, Nabi pun seperti itu. Oh, eta sebenarnya benar harta orang anu dicopot baheula nalika hijrah ti dan teu diridokeun atuh, ditahan eta. Nah, khususnya orang hadang kadihada, maka Rasul berniat untuk menghadang kafilah itu, tapi bocor. Kaburu aya nu apaleun dibejakeun, dibalikeun we alurna teh, rek dipegat ti hareup jalan ieu. Tapi ku sabab apa dibelokeun, nepikeun ka teu kapangi, buru-buru we balik deui ka Mekah. Dibejakeun kana bogana teh, ieu cenah erek dipegat ku Muhammad jeung kaumna, harta-harta rampasan bahan urang teh. Nepikeun ka Ambak. Bener kitu? Ieu mah seneng ngajak perang. Sampai tercetuslah perang Badar. Nah, perang Badar dengan sedikit dipaksakan seperti itu, ternyata Allah menjanjikan, ya kaum mukminin, nah, Allah sudah menjanjikan bagi kita untuk berperang dan akan memperoleh kemenangan. Sok rek ngaliru perang mah tos dijanjian mah bade sabaraha jumlah urang. Jumlah nate ngan ukur 313 nya 313 ya nya 3000 nya sekitar sakit itu pokoknya itu lebih banyak 1000. Jadi 313 melawan 1000 orang-orang Mekah. Tapi ternyata dengan pertolongan Allah dan Allah sudah menjanjikan di perang Badar menang dan 70 orang Quraisy terbunuh. Gegedugna utama nama eta Abu Jahal. Pae setan. Si Abu Jahal pae udah kafir, modal kali. Nya bae udah kafir teman. Nah, dina nalika perang Badar. Terus aya harta rampasan perang. Nah, harta rampasan perang teh dibawa. Pas dibawa teh ieu Rasul kanggo saha? Bade dikamanakeun, dugikeun ka bertanya-tanya. Padahal kalimatna dengan fi'il mudhari yang menunjukkan bahwa ini akan bertanya, padahal geus nanyana teh. Tapi mereka akan bertanya, ini teh menjadi perhatian bahwa menyegarkan buat anu mendengar. Mereka nanti akan bertanya kepadamu, siga urang teh kabawa. Beda jeung telah ditanyakan kepadamu, urang mah teu kabawaan. Jadi ya indahna gaya bahasa Al-Qur'an. Nah, ikhwatibar makmulun kedua, kalaupun misalnya ditanyakan ini nanti di masa depan pun akan jadi persoalan biasanya. Kalau ada pertanyaan dengan kalimat yas'alunaka yang berjumlah lumayan dalam Al-Qur'an. Yas'alunaka anil khamri, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka anil yatama dan yang lainnya itu juga ada banyak. Nah, ikhwatimar rahimakumullah, termasuk punten cenanya dina nalika sudah dibaikan turunlah ayat ini, yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi wa rasul. Ku ayat ieu mah turun jelas bahwa harta rampasan perang ini untuk Allah dan Rasul. Itu kebagian cenah urang. Nah, eta ayat eta. Tapi ikhwatimar rahimakumullah, di riwayat yang lain Abu Dawud meriwayatkan dari Ibnu Abbas, semoga Allah Subhanahu wa taala meridhai keduanya. Lama karena Yaumul Badrin, ketika hari di mana terjadi perang Badar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW berkata, man sana'a kada wa kada falahu minan nafli kada wa kada. Jadi Rasul teh keur nyemangatan
tah nu bisa membunuh jalma ieu penjahat ieu nu bisa mimpin jeung ngabuka jalur ieu ke bakal dibere ieu jeung ieu tina rampasan perang. Acan perang nama tapi tos dijanjikeun bakal diburuhan dugikeun ku semangat. Fatasyara'a fi dzalika syubbanul qaumi ta barudak ngora da di janjian mah paburu-buru. Termasuk pun tanya harta rampasan perang itu adalah hamba sahaya perempuan. Tong kabayang hamba sahaya teh pun tanya anu arawon wae justru hamba sahaya teh kadang mah anak kepala suku. Bahkan pun tanya anu daerah Syam, anu daerah Yaman, anu daerah Romawi, anu aya pirang nu leuwih geulis terkadang itu teh termasuk kinclong harta rampasan perang. Tak barudak ora teh paboro-boro saramangat. Kayak acan paji tak aki-aki wa baqiya suyuhu tatar riyat royati ta ai budak ngora macing parentong kararup ai nu kolot mah cari cing we nyepengan bendera nyepengan bendera tuh bendera ai urang menang naon atuh ai di dieu mah cenah menang naon ngajagan ieu tah pala makan atil magani mujau ketika harta rampasan perang itu datang yatlubuna alladzi ju'ila lahum ta anu tadi budak mara janjian ieu jeung ieu teh dibarikeunan ku Rasul. Faqala suyuhu ta nu karolot nyarita la tasta'atharu alaina Rasul atuh tongki tu kami tongki tu atuh fa inna kunna ridaan lakum asar wae kami oge senang ngajaga berjasa buat kalian law in kasyaftum latubtum lamun dibukakeun ku Allah Subhanahu wa taala pasti aranjeun tarobat ilaina pada kami patanaza'u tuluy we marana teh berbeda pendapat tentang masalah itu. Fa'anzalallahu ta'ala maka turunlah perintah Allah yas'alunaka 'anil anfal mereka akan bertanya tentang harta rampasan perang kulillahi wa rasul. Geus eta mah hak Allah jeung rasulna nu geus ditangtukeun ku Allah jeung rasul wayahna. Tah gitu. Jadi we aki-aki menang naon? Menang ningali. Jadi ini jadi dalil bahwa kalau sudah ditentukan oleh Allah dan Rasul tidak boleh lagi kita protes. Nah, bagaimana tuh dengan ayat ini? Apakah tidak ada sama sekali untuk orang yang berperang mendapatkan ghanimah? Nah, padahal jumhuru maka mayoritas ulama itu berpendapat ila anaha mukamatun. Ayat ini tentang anfal ini untuk Allah dan Rasul adalah ayat yang muhkam. Muhkam itu masih berlaku. Lam yansahha syai'un, tidak ada ayat yang menghapus tentang hukum ini. Wa anna hadhil ayat dan sesungguhnya ayat ini bayinat menjelaskan ijmala hukmil ghanaim, menjelaskan hukum ghanimah secara global. Jadi maksudna teh keur saha harta rampasan perang teh keur Allah jeung Rasul. Terus kumaha pembagianana? Tangke aya 1/5 itu untuk Allah dan Rasul, sisanya dibagikan pada orang yang berperang. Itu tidak bertentangan. Jadi dalam bukan artian kalau sudah untuk Allah dan Rasulnya yang lain tidak bisa mendapatkan, bukan, tapi ada perincian yang hakikatnya untuk Allah dan Rasul kemudian dibagikan. Ya, siga zakat teh usaha nu Allah jeung Rasulna tak kurang dibayarkeun, tapi ku Allah jeung Rasulna teh diberikanlah bagiannya untuk siapa saja, untuk fakir miskin, amilin, mu'alaf dan seterusnya. Nah itu dibagikan, semuanya berhak mendapatkan bagian dari zakat. 8 asnaf ini pembagianna sabaraha ewangna kumaha imam sanes kumaha amilin kade
Matak amilin teh dipaparin SOP-na orang sapertos urang ti Lais Persis berdasarkan putusan Dewan Hizbah bahwa 4/8 untuk fakir miskin, untuk amilin 2/8. Nah, dan seterusnya itu dibagikan. Itu bukan berdasarkan amilin, tapi keputusan amil. Ya. Jadi zakat teh kudu jadi rahmatan lil alamin, lain rahmatan lil amilin. Cuma amilin nu menang loba cenah. Dibalikeun eta ka bahasa kitu. Rahmatan lil amilin. Nah, itu tanggung jawab siapa? Tanggung jawab amil. Tapi di waktu mah bisa jadi kalau misalnya fakir miskinnya sedikit, amilina loba, amilin ke. Jadi waktu sejahteraannya diterjang. Atau fisabilillah lebih banyak, karena itu tidak saklek sebenarnya. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, ini katanya. Nah, ayat yang menjelaskan perinciannya itu ayat Al-Anfal 41 wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi humusahu walir rasul. Maka apa yang kalian dapatkan dari ghanimah itu 1/5-nya untuk Allah dan Rasul. Nah, fawadohat hadal ijma, maka ayat ini menjelaskan yang tadinya global, wabayanat, dan menjelaskan bitafsilin dengan terperinci kismatal ghanaim, pembagian ghanimah, wa masarifaha, dan juga alokasiannya. Fal humusu, maka 1/5-nya yusarifu fi masarifil lati bayanat hal ayatu karimatu. Ini dijelaskan 1/5-nya untuk Allah dan Rasulnya. Wa baki wa huwa arba'atu ahmas, 4/5-nya yuza'u ala ghanimina wa hada raji, dibagikan pada orang-orang yang berhak mendapatkan ghanimah yang berperang, dan ini adalah pendapat yang paling roji. Jadi 1/5 mah lamun ayeuna di kalembaga amil zakatkeun hasil perang teh 4/5-nya dibagi-bagi kanu berperang gitu. Jelasnya ya nama tentang hukum ghanimah itu. Pembagian. Ustaz kumaha lamun misalnya siga tadi perangna acan, ghanimahna can menang tapi geus dijanjian. Ah sebatna teh tanfil kitu mah. Tanfil. Siga kieu misalnya teh lamun amilin dina zakat mah sok kieu lamun misalnya pencapaian kita fundingnya itu sampai ke sini, atau misalnya siapa yang mendapatkan funding sampai sekian, maka 20%-nya itu ada bonus untuk amilin. Katanya sebatnya tanfil. Selama itu berhak dan ada alokasinya boleh. Cuman masalahna teh ieu teh acan meunang, acan aya tapi geus janjikeun. Kenging teh samulai kitu. Nah, tanfil. Nah, ini definisinya ita'u ba'dil mujahidina minal ghanimati. Tanfil itu memberikan sebagian mujahidin dari perang, dari ghanimah, qabla kismatiha, sebelum dibagikan. Palil imami anjun pala, dan itu adalah hak prerogatif imam pemimpin. Man sya'a mina jaisi, siapa yang dikehendaki dari pasukan qabla tahmis, sebelum dibagi 1/5, di kisah Sa'd bin Abi Waqqasin, berdasarkan kisah Sa'd bin Abi Waqqas al-mutaqaddimatu fi sababin nuzul, yang pertama pada asbabun nuzul yang di atas tadi. Man sana'a kada wa kada falahu minan nafli kada wa kada. Eta teh kitu. Walamma ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sebagaimana yang diriwayatkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala fi ghazwati Badrin, beliau berkata dalam perang Badar, man qatala qatilan, siapa yang membunuh orang yang mati, falahu kada, maka dia mendapatkan bagian segini. Wa man asyara asiran, siapa yang mendapatkan atau menangkap tawanan, falahu kada, dia akan memiliki ini dan itu. Nah, diperbolehkan.
Dina bahasa urang mah naonnya mun bahasa di karyawan atau bisnis mah insentif nya, insentif, bonus dan sebagainya. Bonus. Nah, maka ikhwati iman rahimakumullah. Qala ulamauna, nah ulama kami mengatakan an-naflu ala qismaini. Tanfil itu ada dua bagian, jaizun yang diperbolehkan, wa makruhun dan yang tidak disukai. Jadi ada yang boleh dan tidak disukai. Berarti anu tidak disukai itu boleh? Boleh, ngan tidak disukai. Anu boleh hungkul, disukai itu? Kakinya. Bala-bala boleh? Boleh. Jengkol boleh? Disukai itu? Berarti si jengkol tidak disukai, boleh tuh? Boleh. Ngan tidak disukai? Bala-bala mah boleh? Dan? Ini sudah banget. Karena bala-bala marata. Makanan pokoknya, pokok nama kudu aya. Nah, wa rahimahumullah, ini yang dibedakan pajaizu yang boleh itu ba'da qitali kalau sudah berperang. Di lamun geus perang katingali si ieu teh, tah si ieu anu bagian ieu tah si ieu nu maehan ieu, tah si ieu nu muka jalan, tah si ieu anu turgu menang hiji. Nah, dia akan dapat bagian, itu mah boleh. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma Hunainin, sebagaimana Nabi berkata ketika perang Hunain, man qatala qatilan lahu alaihi bayyinatun falahu salabuhu. Siapa yang membunuh seseorang yang dijadikan target sasaran, maka bagi dia harus punya bukti. Kalau sudah punya bukti, falahu salabuhu, maka dia berhak menjarahnya. Harta rampasan perangnya itu halal bagi dia. Jadi gitu. Ini mah sudah perang. Wa makruhu, dan yang tidak disukai itu an yuqala, dikatakan dulu qabla qatli, sebelum berperang. Perang na acan aiteun terus disebutan, nah nu ieu bakal menang ieu, nu ieu bakal menang ieu. Tama tidak disukai. Man fa'ala kada wa kada falahu kada. Siapa yang mengerjakan ini atau ini, maka dia akan mendapatkan ini. Nah, kunaon cenanya? Wa innama kariha hada. Adapun dibencinya ini li annahu yakunu qatlu fihi lil ghanimati, karena takut membengkokkan, membelokkan niat untuk berperang itu jadi hayang menang ghanimah, padahal eta mah ziyadah tadi. Dia tahu di hari wangkeun tak makruh. Karena Rasulullah SAW pernah mengatakan, ditanya siapa yang berperang di jalan Allah karena ingin disebut pemberani, siapa yang karena membela keturunan, kemudian siapa yang berperang ikhlas di jalan Allah, mana yang masuk surga? Kata Rasul, man qatala litakuna kalimatullahi hiya ulya fahuwa fisabilillah. Siapa yang berperang di jalan Allah supaya menegakkan agama Allah, maka dialah yang di jalan Allah untuk meluruskan. Jadi lamun bade bisa yuk nuju proposal pembangunan, lamun di sana menang gede tah yuk 10% tah eta makruh. Tapi lamun di sana teh yuk geus ikhtiar geus menang tah yuk aya bagian keranjeun. Nah itu mah jaizun, diperbolehkan. Sakitu rupina tesa kapiatur aku kali hada astagfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.